Para mitra nuju ngadaukeun dongeng di Mang Jaya Official, kalayan atas nami admin sareng kru ti Mang Jaya Official, Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng ti Mang Jaya Official tiasa katampi kalayan kabingahan. Atuh para mitra nyangakeun bae tang-tang hiburan pangbeberah mana. Sakedik bahan katampi etang-etang hiburan pangbeberah mana. Atuh dongeng nu judulna Neangan Bapa karangan Kiliksa. Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Sadinten 2 kali upload enjing-enjing tabu 8 nu wengina tabu 8 wengi kitu nya. Mangga atur nuhun bae. Mugi-mugi para mitra dongeng-dongeng ti Mang Jaya Official tiasa dianggo hiburan pangbeberah mana. Nu teu acan we subscribe na ditoel para mitra subscribe na atur nuhun sakali deui atur nuhun. Dongeng-dongeng ieu mugi-mugi tiasa dianggo hiburan. Neangan Bapa karangan Kiliksa urang lajengkeun ayeuna nincak bagian ka 56. Wilujeng ngadangkeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade ngeraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna Neangan Bapa karya Kiliksa ayeuna nincak bagian ka-56. Mangga urang teraskeun hanca dongeng ieu etang-etang hiburan pangbeberah mana. Para mitra kaum dangu, harita nu kababuk teh pating jumpalik aya ge nu kabeunangan tonggongna tuluy namru bari gegerungan. Cakakak Mang Dampa seuri bari ngajejelai. Mana buktina omongan sia teh ha? Tuh kawecus momondong ngabacot sia. Ya hadiahna. Kitu ceuk Mang Dampa sot nu diputerkeun dilesotkeun. Atuh beleuwer milepas meningalayang bangun hampang. Kaparengan milepasna teh hareupeun Nyi Saerah. Nu tita tadi bengong nenyokeun laku lampah Mang Dampa. Teu diantep nu cilaka teh sakilat dirawel kulawit krep ditangkep. Jalaman teu ti beubeut kana galeng tapi kaditangkep ku Nyi Saerah. Sok digolerkeun dina taneuh. Sakur nu nenyo colohok bengong asa teu percaya kana eta kajadian. Sabab ceuk taksiran nu dibalangkeun ku Mang Dampa teh kudu ngagedebut kana taneuh sakurang-kurangna sirahna kudu bocok. Mang Dampa ge para mitra kuat ka olohok. Hatena seber sabab ku kajadian bieu geus bisa ngukur Nyi Saerah lain awewe samanea. Beda tina sorot panon, beda tina gerakanana jelas lain awewe atah-atah. Ini ketak na bocah deui. Kitu ceuk hate Mang Dampa. Bari mureleng ka Nyi Saerah nu keur singkil, rek maju jurit nyangkalak si Durjana. Ari tua kampung kekerot nahan amarah, ayeuna mah teu ngambek kabaladna. Sidik Mang Dampa lain lalaworakeun, geuninganan aya ketakna boga jurus-jurus simpenan nu matak ngabahayakeun. Serepet tua kampung ngalugas bedog srok ka hareup. Masang kuda-kuda meni rekep pok nyarita tatagnaker. Kuda-kuda mah lain serekep para mitra sadaya. Kuda-kuda panceng gitu. Ini rekep, serekep, panceng para mitra. Dapa, sia yang ngajajal tanaga aing, ha? Kurang ngajar sia, maju sia Dampa. Kurang ngadu jajaten sia jeung aing. Kitu omongan tua kampung. Panon molotot kana beungeut Mang Dampa. Si laing nu kudu maju, dewek mah tita tadi geus aya di hareup deuleu. Sok buktikeun omongan sia teh benguk. Emal Mang Dampa moyokan ka tua kampung disebut benguk. Peda rada bongkok meusan bongkok hurangeun. Nya puguh lain deui matak ngaheabna kana hate. Tetela tua kampung eleh siasat ku Mang Dampa. Puguh Mang Dampa mah haja ngarah musuhna teu ati-ati, kalimpudan ku amarah. Gerakan teu make perhitungan. Seak tua kampung narajang bedog mending oleh patrek narok tarang Mang Dampa. Puguh babarieun pisan jurus kitu mah Mang Dampa tibang ngagilakeun badan. Bari sakilat leungeun kencang ngarawel pigeulang musuh ditarik ka handap muter bari naek deui kana tak-tak. Atawak malik jadi nukangan musuh leungeun katuhun nanggeui siku tua kampung. Hiat! Mang Dampa ngagero bari dongko. Leungeun tua kampung digebotkeun atuh teu bisa dicegah deui awak tua kampung ka bawah. Leungeun katuh ngabeletok loba sikuna potong tulangna hiuk kadebut koceak tua kampung jejeritan. Leungeun nyeri punuk bocok tulang tongong asa remuk.
sapada harita Namru teu bisa walakaya. Mana omongan sia teh, buktina bogok sia. Mang Dampa lajag leje. Bari nulak cangkeng panon ngaburi lengkan nu gempung, nya puguh sarerea ge gigis taya nu wani maju. Sabab boro-boro manehna tua kampung nu diandelkeun ge kalah ka ngampuyak teu aya daya. Nyi saerah nenyo tua kampung ripuh meni ngajengho. Seak aya hawa panas nu ngarerab hatena. Red Kamang Dampa beuki panas mun kongang mahayang ngekesak sakaligus. Tapi ras inget Mang Dampa kudu beunang hirup-hirup sabab keur ngabuktikeun saha anu ngaracun Haji Marnadi. Sanggit nyokot putusan kitu Nyi Saerah mangku heula tua kampung dipindahkeun ka nu lega. Rob anak buahna ngaronom haraya ngenulungan tapi teu bisa naon-naon ukul ngarampa. Jaga patuanya, awas panangan ulah robah. Sabab sikuna potong tulangna, kitu ceuk Nyi Saerah papatah kanu ngariung di dinya. Jung nangtung Red Kamang Dampa nu direret nyerengeh seuri semungahina. Teu aya nu niat kabur da boga rasa yen dirinya leuwih jago moal eleh ku ata-ata. Sok majeng gelis, urang silih eleh ketek jeung Mang. Resep gulai jeung nu denok mah. Mang Dampa ngece para mitra. Eta hiji cara pikeun ngahudangkeun amarah musuh ngarah bijil nafsuna. Nu maksudna sangkan musuh teh teu boga perhitungan. Kawas tua kampung. Tapi murid Aki Surah teu gagabah geus leuwih ti heula bisa maca kana siasat Mang Dampa. Nu ngahina teu ditemalan seret-seret singkil buk ngarumaikeun, buk anu ngarumai dikepeskeun ka tukang. Panone teu seukeut kana beungeut Mang Dampa bari mapatkeun sima. Teu wudu tumerapna ka Mang Dampa matak seram. Teu wani padu teuteup sabab balukarna matak runtag jajantung. Pating sareblak kana hate, pating puringkak bulu punduk. Dampa, sia leuwih hade pasrah montong ngagunakeun kakerasan. Sangkan teu loba korban. Anjeun diperlukeun pikeun saksi dina pamariksaan Haji Marnadi nu maot ku racun. Sok adiekeun leungeun teh ku kami rek ditalikum. Nyi Saerah nyoba-nyoba ngagebrag heula. Nah kumaha ketakna musuh. Setan alas, dikira aing bebenyit borok ulu. Moal deuleu moal nyerah aing. Ngajan didatangan ku Raja Dewa aing moal ngulur sasiku moal ngejat satu nyang beas. Pikeun si Dampa cadu mungku karem dempak kudu sara bongkokan ka bebenyit bau keneh jari ngawo deuleu. Mun nya aya kahayang, aya kawani, aya kabisa sok maju. Buktikeun hanya sia gableug kabisa. Aing teh sudi abrig-abrigan ngudu pasrah ka budak kamari sore. Kaciri para mitra somong jeung takaburna teh. Jelas Mang Dampa moal bisa dibawa leuleus, komo da hatena geus panas kawan tu pada ngarempung. Mana komo tua kampung geus ngagigiras teu diomongan heula ujug-ujug dibawa kasar. Nyi Saerah teu mikir deui pok nyarita tatag. Lamun kitu mah kahayang Andika bae moal burung diladenan, sok geura maju ladenan incu Aki Surah. Kitu ceuk Nyi Saerah bari terus masang kuda-kuda. Gayana hade jiga rek nibing ketuk tilu. Atu nu nenyokeun meni olohok loba nu poho kana ngiceup, sok sieun teu bisa lalajo nu leuleus liat. Nu montok anu gumuleng, keur mah awakna hade potongan lenyang gerakan leuleus liat. Purilit leungeun katuhu ka gigir naek ka luhur lalaunan dibarengan ku leungeun kenca nilep gigireun awak. Adek kana iga peureup buleud ditangkarakeun. Geus kitu nu katuhu lalaunan nangkub meh adek kana gunung sakembaran. Nu nenyo pating rarenghap nenyo peureup sakalian nenyo anu neuh jeroeun baju. Malah Mang Dampa sababaraha kali neureuy ciduh panon molohok kataji ku gerakan musuh. Ari suku meni salse celek nu kenca rada nyerong, celek nu katuhu maju. Tapi ngan sakedeung kituna kuda-kuda diobah deui. Leungeun jeung suku teh para mitra obah sairama luyu jeung imit anu rada ngageol centang. Panon mencrong ka Mang Dampa mun tuluy dilawan teuteub matak seram. Renghap Mang Dampa narik napas panjang. Dina pipikiranana ujug-ujug timbul panasaran lebar temen munu demplon di tarajang. Lebar temen munu gelis ditampiling pantosna ditoel diusapan dirangkul pageuh naker. Mang Dampa neurian ciduh panon henteu molotot rada ceuleuyeut. Dampa, hayo maju sia. Nyi Saerah ngabentak. Kadenge mata kreuwas, jajantung meh ngarang-ngarandeg teu keketegan. Ade ari kitu bakayang nyai. Hehehe, yu ah buru-buru. Mang Dampa jadi hamar ngomongna rengkenek masang kuda-kuda.
Hiuk Mang Dampa mitemeyan pereup kenca mancing nu di arah teh sangka Nyi Saerah muka jurus. Rek dibaca kumaha kira-kirana. Tapi Nyi Saerah teu kapangaruhan pereup anu ngadius ukur dipiceun ku gila. Kuda-kuda tetep leungeun anger. Gelo sia. Gerentas hate Mang Dampa serog maju salengka. Hiuk pereup katuhu make jurus lempeng hajarek ngagedor cukang irung. Tah ieu nama Nyi Saerah gerak da eta nu di arah maksud hayang nemongkeun ka Mang Dampa. Yen maneh ge bisa metakeun jurus kawas Mang Dampa. Jeung ongko hayang mulangkeun hutang tua kampung. Leungeun Mang Dampa nu nyebuk dirawel ku leungeun katuhu sanggeus beunang awak Nyi Saerah malik ka kenca sakaligus bari ngabantingkeun awak Mang Dampa nu jangkung gede. Teu disangka teu dinyana para mitra. Pamawak awewe nu disangkana leuleus keuyeub teh. Harita timbul tanaga rongkah mampu ngabantingkeun anu jangkung badag meuni bangun hampang kawas ngakebotkeun angel. Tapi sajeroni ngalayang dibantingkeun Mang Dampa teu leungit kasadaran. Leungeun katuhu nu dicekal ku musuh ngonci malik nyekel kana pigeulang Nyi Saerah. Atuh barang rek ngagedebutkeun kana lemah lain tongong atawa sirah tapi dampal suku duanana panceg masang kuda-kuda. Cilek-cilek merenah naker. Ari leungeun geus pageuh nyekel pigeulang Nyi Saerah. Pugu langsung dicentok ditarik kana awakna. Kalayang awak Nyi Saerah kabawa maksud rek males ngabantingkeun. Tapi Nyi Saerah sadar maneh nangan sakilat ngagunakeun jurus kalakai murag. Awakna jadi hampang bareng jeung kitu siku katuhu nu dicekal ku musuh teh para mitra. Barang datang sakilat dipake nunyel huru angen Mang Dampa. Puguh we, siku nu masekon semu seukeut nancem nengel pisan kana mamarasna. Hiuk keduk. Hampir langsung ngarumpuyu. Mang Dampa pias bakat ku nyeri ambekan renghap ranyu panon bunceli. Teh sangka musuhna bakal kitu. Leungeun Mang Dampa lesot teu nyekel musuhna. Atuh sabatae Nyi Saerah metah hareupeun musuh. Bari ngagilekeun badan nu katuhu. Leungeun kenca nyamer kana careham make tanaga sakebekna. Hiu catru. Kawong Mang Dampa ngoceak bakat ku nyeri. Carehamna ampir pasengsol. Waduh. Tobat. Setan alas. Gero sia. Ceuk Mang Dampa bari ngajari jeug mundur. Tetenjuan ranyai kararoneng. Angen murel asa sabel. Meh-mehan ngaborolo utah getih. Tapi para mitra Mang Dampa harita masih kenenahan badan. Teu nepi karubuh malah malangsung masang kuda-kuda deui panon molotot ka Nyi Saerah beungeut sepa jajantung ratug careham nyeri kene. Sok maju deui sia bangsat. Nyi Saerah nangtang. Kurang ajar. Howe gejul sugana, rasakeun ye. Mang Dampa ngajungjungkeun suku katuhu. Dampa suku nu jebrag ngabiur rek nyamber puh ceuli. Tapi Nyi Saerah teu gugup manehna kalah ka meyeke. Ngahandapkeun kuda-kuda lepros tajongan musuh salamet. Bareng jeung kitu pereup Nyi Saerah nu leutik tapi ngeusi. Ngan sakilat nyamber baso Mang Dampa. Hiu caku keuna pisan para mitra. Aduh kena ceng-celengan. Koceap Mang Dampa ngacerit langsung namru dua dampa leungeun nungkup ceng-celengan suku jejengkengan. Sirah ngelengak bakat ku nyeri. Pias sarta mata bolotot meni burial buncelik bakat ku nyeri. Gerelengka kenca gerelengka katuhu gegerungan bari nungkup cimat. Sabab beunang pisan mamarasna geren ulah lajos surak meni eak-eakan panuju nenyotina ka Nyi Saerah nu jitu. Puas ya. Kudu kitu eta malah puas. Ceuk hiji lalaki bari surak tina awahing ku bunga. Nu sejen pating cakakak malah aya nu keprok bari nyengakan. Korejat Mang Dampa hudang nangtung rada meyegeung. Beungeut pias panon carindak-dak ambek nyedek tanaga midak dicampur ku rasa wirang erah dume eleh ku mojang. Kurang ajar. Setan awewena sia rasakeun walas aing. Moal dibere ampun sia ayeuna mah. Ceuk Mang Dampa bari nyekelan keneh jimat. Sabab nyerina awet naker. Montong loba bacot wani magera sok ditadah ku kami. Nah, somong sia. Bebenyit bau jaringo. Ceuk Mang Dampa. Hiuk ngayunkeun pereup katuhu jigana teu make ijiran. Da geuning narajangna teh gagabah naker, jabah kuda-kuda teu merenah. Da pingping ngajegang teu puguh, bajegar egang. Nyi Saerah teu ngarobah kuda-kuda cukup ku ngagiwarkeun meueusan. Pereup musuh milepas kep ditungkup bari dipapag ngamangfaatkeun sesa tanaga musuh nu milepas. Solontod Mang Dampa kabantingkeun kabawa ku tanaga sorangan. Cetruk irungna nyium taneuh. Nongeng bari hitut. Yo para mitra. Aduh.
setan we. Kurang ajar sia. Mang Dampa gegerungan terus hudang bari ngusapan beungeut. Irung nyunghid bijil kecap. Tapi tetelaran cinges keneh barang rek ditimpah deui. Ngagerele ngajauhan celegedeg nangtung maksakeun maneh. Dasanya nama geus ripuh tadaga beak angen seueur silah lieur. Awas ya, aing rek ngayakeun balitungan deuleu. Pokna tuluy masang kuda-kuda. Panon molotot huntu kekerot ari Nyi Saerah beuki tenang tarungna. Lantaran geus kajudi tanaga musuh geus beak komo kasaimbangan badan mah geus teu buuh. Saberut Mang Dampa narajang deui sakali ieu mah nyaan siga nu meakeun kapanasaran. Tapi nya kitu babari pisan ditarima ku Nyi Saerah. Serangan nu ngababi buta ditadah ku dua peureuh. Ngagunakeun tonyokan kemar minangka benteng pikeun ngabendung serangan lawan. Hiuk keduk lengak Mang Dampa ngalengak dada jeung gado kabeunangan langsung namru bari nampuyak kumarurung aduh-aduhan. Aduh ampun Nyai. Mang Dampa ampun-ampunan ayeuna mah geus beak tanagana. Geus teu bisa walakaya angen nyeri gado asa nyengsol sirah lieur tetenyuan ranyai kararoneng. Mang tewak ku sararea talian talikung cek Nyi Saerah marentah ka baladna. Rob nu jag-jag keneh maju paheula-heula hayang nyerek Mang Dampa. Tetela ayeuna mah geus teu bisa walakaya awakna leuleus taya tangan pangawasa. Lalung selir anu dipupur bayu. Mang Dampa pasrah najan pada nalian ge teu ngalawan ukur bisa aduh-aduhan. Neng, itu kumaha Neng digusur atau digotong? Ceuk hiji lalaki nanya ka Nyi Saerah. Ulah digusur da lain sato digotong ge ulah. Kamatak-matak capek sina leumpang we ngan kudu ditalian. Tungtun bisi kabur ngam iringkeun ku sararea bawa ka lemur. Kitu tema Nyi Saerah dari anaka. Pangaruh kajadian bieu para mitra sadaya. Sararea tayan wani baha kana omongan Nyi Saerah. Kabeh estu satia satuku sabab geus pada nyaho. Ye Nyi Saerah lain mojang samanea tapi geus tangtu anak jawara. Para mitra kaum dangu. Harita keneh Mang Dampa pada nalian leungeuna. Dipaksa sinanangtung atunajan ripuh ge Mang Dampa kapaksa nurut lamun henteu sieun bisi pada ngadeh mangkaning rata-rata marawa bedog. Neng, ayeuna bae teh? Mun ayeuna barawa ka lembur tapi ulah sararea. Kuring menta balad saurang keur nyusul Kang Angara jeung Pak Ulis. Duaan nungguan patua nu tatu. Nu sejen kudu ieu mawa nu tatunya. Bawa ka lemurnya. Kitu jawab Nyi Saerah. Bade naon nyusul Pak Ulis Nyai? Tua kampung nimrung bari buringis nyekelan leungeun katuhu nu ngalaman potong tulang. Patua abdi butuh ku Kang Angara kanggo ngalereskeun tulang panangan anu potong. Mari abdi mah teu sanggem. Janten patua ulah waka angkat antosan di dieu bade nyusul Kang Angara. Oh mangga atuh ari kitu mah Nyai. Cidak barengan euy ku saurang euy jugjug ka sawah Haji Marnadi nu di wetan. Ceuk tua kampung. Mangga patua tema baturna. Geus kitu mah bra nu marawa Mang Dampa ka lemur. Nu sejen mawa balad nu tatu aya nu dibeyeng, aya nu digotong, aya nu digandong. Nu tatuna teu parna leumpang sorangan ngan tua kampung teu meunang incah, lantaran tatuna parna kapaksa sina ngadagoan di dinya ditungguan kuduaan. Urang malikan ka tukang nyaritakeun Angara jeung Ki Ulis, anu ngaluluguan rombongan sejen. Barang jol ka tempat nu dijugjug ka cidanga jeung hokna. Lantaran disaung milik Ki Haji loba jalma marake baju sing sarwa hideung keur ngabongkar leuit eta saung. Masya Allah bangsat jang ceuk Ki Ulis bari bengong. Bangsat naon Pak Ulis? Angara can ngartieun. Ki Haji teh geus biasa sok nunda pare di leuit. Biasana ngakutna teh ka lemur. Mun geus beres kabeh pare panena teh ayeuna aya nu maok tuh bari nunjuk ka jalma nu keur ngagimbung. Sawareh keur menerancatan rek nanggung pare geugesan. Anak itu mah kudu ditangkep ulah anu lolos atuh Pak Ulis, ceuk Anggara bari kekerot. Gero Ki Ulis mere komando sangkan ngepung saung Haji. Puriak baladna nyingrai mencar ngatuhu, ngatur maneh anu akhirna saung dipake luna teh. Pare dikepung wakul buaya mangap, taya lolong kerang pikeun ngaloloskeun diri. Bangsat, awas ye tong anu gerak. Mun nyoba-nyoba ngalawan pati bagianana. Ceuk Anggara. Nagero bari ngagunakeun tanaga batin disalurkeun kana sora.
Kabegisar yang ngajenghok kabeh ngahurang bakat kurewas. Nuker diuk, nyadiuk teu wani obah, nuker nangtung, anger nangtung, karunya kanu ngalieu, tuluy ngalieu teu biasa deui. Teu bisa biasa deui, aya oge nuker nongeng bari mengkeut gegesan terus nongeng. Teu wani gerak da sieun dikade ku musuh. Maju, anggara mere komando. Rob baladna maju langsung nyergap nu maling pare. Haridang hiji-hiji dicekelan leungeunna direbut pakarangna teu aya nu mangga pulia. Sanggeus nu di luar katewa kabeh sarta pasrah teu aya nu ngalawan. Cakakak anu seuri meni ngagak-gak sora nu euneur handaruan. Sarua jeung Anggara ngagunakeun tanaga anu kacida rohaka para mitra. Bagja tebung jeung musuh kabuyutan. Modar si ayeuna babojik bau jari ngao. Kitu ceuk eta sora, tapi can katempo jirimna. Urang Ciboros nu borangan meniko kompodan gawena luak liuk bari muringis. Ki Ulis teu buru ngeleper hatena heran nyaksian kaayaan kitu da teu kaelmuan ku manehna mah. Saha teh jang juru tulis ngaharewos. Aya musuh sigana mah gegedug bangsat Pa Ulis. Ayeuna kieu, Pa Ulis tawanan amankeun kabeh ulah anu kabur. Balad urang beres sumanget. Sangkan teu eleh ku ata-ata, keun nu bieu mangancam ku abdi di sanghareupan. Temal Anggara. Mangga jang. Ki Ulis tuluy marentah ka anak buahna sangkan tawanan dijauhkeun ti sawung. Bari tetep pada nyekel da bisi kabur. Ari Anggara taki-taki bisi aya nu ngabongohan. Montong nyebot di dubuni sia aya wawanen mah. Yap ka dieu sing deukeut. Ulah miyuni setan mun nya lalaki langit lalanang jagat bijil sia. Kitu cek Anggara bari tetep waspada bisi musuh ngabongohan. Corelat celeng aya nu luncat ti jero saung, celeng nangtung hareupeun Anggara. Beg Anggara leuwas geuning nu aya hareupeun teh Buldani musuh kabuyutanana. Memang gede wawanen sia setan. Aing muji kana tanganyasan sia. Tapi montong waka seuri sia ladenan heula yeuh pangawasa aing. Bisi sia yang tarung begalan nyawa jeung aing hayu. Urang pada nyekel sabuk milang tadu. Tapi anak buah aing lepaskeun heula, mun teu ulah nyalahkeun ka aing. Mun aya naon-naon nu tumiba, sia tanggung jawab. Kitu cek Buldani bari nulak cangkeng. Montong loba bacot sia Buldani pikeun aing moal mundur sasiku moal ngejat satunyang beas. Di borot ti bareto di teangan tiba heula kari-kari datang sorangan bagja sia. Orai nyampurkeun paneungeul iwak nang tang sujen deuleu. Temal Anggara bari taki-taki pikeun ngayonan Buldani. Gede sia cacabek nama. Mana buktina deuleu? Anggara ngawatak aji ti aki sura celeng ngaluncatan musuh. Tapi katukangeunana celeng deui kagigir, celeng ka hareupeunana kitu jeung kitu sababaraha kali kalian luncat nu tarik bir kilat tumrapna ka Buldani matak lieur ngabandunganana. Matak nyeri beuheung balas ngalieukan musuh. Minangka ketak mungaran ti Buldani manehna ngalugas bedog tuluy diputerkeun satarikna. Muter kawas kolecer dina gerakan lamat lancah. Ngabendung serangan lawan. Tapi kabiji sora anu ngahnyung bangbaraan para mitra. Dina waktu anu singkat les dua jago ngiles teu kaciri. Nganu dua gulungan sinar bodas jeung sinar koning. Pasuliwer matak lieur anu nenyokeun. Pamungkasna les Anggara ngaleungit tinggal Buldani nu cileungeut. Luak diuk ngan sorangan yangan musuh teu katenyo bus bedogna diampihkeun hauk nyarekan. Mobenyit montong ulinkeun sia munnya sia wani sok bijil deuleu. Nah, da aing mah teu ka mana-mana sia Buldani. Alah ngaran we Buldani gedemul sia gawe teh. Temal Anggara breh nemongan deui. Teu jauh ti Buldani bareng jeung temongna sakilat ngayunkeun peureup kana gado musuh. Seak keduhkeun pisan kana gado Buldani. Aduh, kelo sia setan. Buldani reuwas eleh kesit. Eleh mata ujug-ujug kabeunangan, tapi lain ge jagoan ari kudu lubuk ku sakitu mah. Lantaran ngelmunah henteu reureuh mun bareto eleh keneh ku Haji Marnadi, ayeuna mah sanggup ngalawan pantar Ki Marnadi 5. Buldani ngawatak aji batu karang mun keuna kana paneungeul musuh nu neungeulna nu nyeri. Mun neungeul matak nyeri luar biasa kadangkala bisa nepi ka binasa. Rakatak Buldani musirkeun tanaga. Geus kitu seak darajang ka Anggara nu digunakeun jurus badak meta. Nyuruduk ka hareup teu nolih kana halangan harungan. Anggara reuwas sabab musuhna jiga nu lolong.
Nyerang na babi buta sagala didupak sagala dibadung. Tapi anggara teu loba pikir manehna ngawatek aji sapu jagat teh nyerak bumi sakali. Hup, curalit kadebut Buldani kawas nu bebeutkeun maneh. Sorana ngageblug mata kukuraya. Waduh. Gelo sesedan. Buldani kukulutus korejat hudang deui. Karek ngarengkenek masang kuda-kuda anggara geus nyerak deui bumi. Curalit kadebut di Buldani ti bebeut nepi ka 6 kali. Ka-7 kalina Buldani munur manehna ngalugas di bedog panon molotot ka anggar. Geus kitu Buldani maju deui ayeuna ganti siasat. Serangan tetep kawas tadi ngagunakeun jurus badak mata. Ngan ayeuna mah nu digunakeun bedog lain peureup. Puguh sora bedog meningah nyiung bangbaraan. Kokolebatan matak paur kaluhur ka handap. Daya lolongkrang pikeun ngasupkeun serangan. Anggara kapaksa munur, tapi bari neangan lolongkrang, bari ngalengkah, suku katuhun nincak batu segede peureup. Anggara eureun sukuna meta, batu ditajong satarikna, hiu peletak kana pigeulang leungeun Buldani nu nyekel bedog. Celeng bedog na ngaceleng, atuh Buldani colohok bengong. Sabot colohok itu anggara rikat maju, bari ngayunkeun dampal suku, hiu jabrod geuna pisan kana hulu angen musuh. Lengak Buldani ngadang heak. Orolo utah getih, leungit budi ilang daya, rek ngalawan teu kuat kapiheulaan babar. Seak anggara rek nimpah deui tapi Buldani asak perhitunganana. Ngalawan moal bisa kapaksa munur ngagunakeun sesa tanaga, piur lumpat sataker tanaga. Sababarae toge salametna teh make jurus kidang kancana, kabur teu malire ka musuh. Buldani montok kabur sia setan. Anggara ngabelesat lumpat, tapi taya hartina. Ilmu lumpat manehna eleh ku Buldani. Dina waktungan sakilat Buldani geus ngiles teuing ka mana. Para mitra kaum dangu, juru tulis jeung baladna colohok bengong saumur nyunyungun hulu karek harita nenjo jalma nu lumpat nalir kilat. Loba nu gugedeg asa teu percaya kana tetenyoanana. Cilaka si Buldani teh kabur, cek juru tulis ukur gregeteun sabab teu bisa mantuan da rumasa elmuna teu nepi ka dinya. Nyahan lain lalawora ilmu jang angganya, cek Utom. Manehna reueus asa boga gunung panangeuhan. Mangge karek ayeuna mangge budak ngora cara manehna. Horeng teh kitu geuning. Sabot keur gunem catur kitu jol aya nu datang horeng Nyi Saerah jeung pangiringna saurang. Datang-datang langsung nanyakeun ka Ki Ulis. Kang Angga ka mana Pak Ulis? Teu aya Nyai nuju ngudag musuh. Utan aya musuh saha? Nyi Saerah kageteuy. Puguasa kabeneran ari jual emang di dieu karek pakeur pakpik-pok ngabudalkeun pare tina leuit Ki Haji. Anak buah nama beunang tah. Gegedugna kabur si Buldani kokojona teh. Hah? Si Buldani? Nyi Saerah colohok. Muhun si Buldani dupi Nyai na bet bisa atuh ti tua kampung kumaha wartosna? Tua kampung cilaka pananganana potong dipiteskeun ku Mang Dampa. Ayeuna ngantosan di saung. Ari Mang Dampana mah tos rubuh dicana ka lemur ku balad abdi. Dari kitunya juru tulis bengong. Reuas pacampure jeung bunga reuas dumeh ngadenge tua kampung cilaka atoh ngadenge Mang Dampa geus beunang. Kumaha atuh Nyai jang angga teu aya. Sabios ku abdi bade disusul ka mana lumpatna? Ka kidul juru tulis nunjuk barang cacap omongan juru tulis pedesat Nyi Saerah lumpat. Gancang teu katuturkeun ku panenyo sabab ujug-ujug ngiles kahalangan ku kakayon. Sakur nu nyaksian colohok bari muji dina hatena horeng Nyi Saerah elmuna sarua jeung anggara. Pada kesit jeung tanginas tapi lila-lila mah juru tulis sadar. Manehna kudu gancang bertindak sabab boga tawanan nu ayeuna keur pada nyekelan tuluy ngadeuketan poknanya. Bangsat, kami rek nanya saha nu jadi gegedug sarta urang mana maraneh teh sanyana. Aduh, juragan. Mungkin jantan uning gawe seres maaf di mah sanes bangsat nanging rakyat Cisurup. Dipaksa ku si Buldani kedah ngabongkar ieu leuit cenah parena bade diinya uduh nyal kadayeuh bade diical. Pami ngalawan tang tos nyawa tebusanana. Kitu jawab eta jalma. Nu tayalian iwati rakyat Cisurup dipaksa ku Buldani. Oh, jadi kitu jadi maraneh teh lain bangsatnya. Sanes sanes bangsat juragan. Mari mau abdi sadaya teh wawu ka istri anu namanya eta teh Nyi Saerah putuna Aki Sura nu nuju milarian si Durjana kitu teh anu mateni Ibu Ramana nu. Nya bener pisan. Kumaha atunya sabab maraneh geus bukti ngalanggar hukum. Kumaha wani ngabijilkeun barang batur teu karana idin. Sadaya daya sun nyangakeun we.
nyangakeun beung teuk-teukeun suku gentong beleukeun sun. Suku genteng beuleuh nyangakeun ka kersa juragan. Mangga abdi mah sakieu bobot pangayon timbang tarejuma di juragan sun. Kanggo abdi malah bade di kitu bade di kieu ge teh janten pamangan, sangem paripaos teh mah. Sanos bade disiksik dikunyit-kunyit dicacak golang-golang nyangakeun. Geus kitu ayeuna mah mun nya aya niat teu aya niat ngabangsa sok asupkeun di pare karunya kanu bogana. Mangga. Geus kitu mah nu tadina nyanang tatalililaan. Dibebaskeun prak digarawe ngasupkeun di pare kana tempat asalna. Ngan teu dilagar dijaga ku urang Ciboros bisi aya nu lolos. Tapi tetela kabeh ge jujur jeung satia taya nu nyieun codeka nepi ka rengsena pagawean. Bareng jeung rengsena pagawean jebul Anggara jeung Nyi Saerah balik lengoh ngegel curu. Sabab Anggara teu kasusul reg eureun ngajega hareupeun saung. Teu jauh ti juru tulis nu keur ngamanora nu digawe. Maksudna mah sabab Anggara sareng Nyi Saerah teu bisa nyusul musuh kitu. Gagal pauli si Budani kabur teu kasusul. Kun bae ujang teh ayeuna mah sugan jaga kacerek teu ayeuna jaga ke lah. Teh ayeuna mah mangalah maserahkeun ka ujang eta bangsat nu sakitu naon teh horeng teh diperes ku si Budani cenah dipaksa bari diancam dan nu salerosna mah urang Cisurup teh cek juru tulis. Nu bener Pak Ulis. Nyi Saerah reuwas terus mencrong kanu tas digarawe. Ana breh nyaan pisalah kabeh ge apal wawuh da memang batur salembur mung hanyakal waktosna ka Bujang Sep. Mangga atuh para mitra, Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng kantun bae kasadayana. Permios.